Mentak pasrahkeun ka Gusti Allah. Ulah sok ngandalkeun ijazah. Hi, santri anu teu naon-teu naon datang ka imah kuari magahan ngaji mobil boga imahna agreng anu sakola babarengan jeung nyana ku jari karyawan ngaletakan sepatu bos. Pikir kotak di dunia keneh ge. Ye di dieu sia seuri-seuri balik basarakola deui. Maksudna lain sakola kayakinanana lempengkeun ka Gusti Allah. Pokok jelema tadi akan jadi waliullah udang ti peuting teh dibere daek bae jeung dibere berani bae sanajan aya nu paeh ti sisi ti gigir teh henteu kagentaran ku ayana pocong-pocong, henteu gentar ku ayana kuntilanak, teu gentar ku ayana garong-garong. Iya tuh nya namanya na aing mah aing deuk ka Allah. Sugan dibere keder cangcet henteu hudang mandi wudu Allah akbar. Dibere daek deui maca sholawat teh eta, dibere daek bae deui zikir. Nang saha eta lamun lain kayakinan? Lamun dipaksakeun mah tuh gering. Kamari ge anu maksakeun hudang mandi hudang mandi hudang mandi kuari geus aya diusah deui insan. Kuna dia mabok tahajud. Iya lain teh pitulung Allah ulah nang ulah sembarangan udah hawa nafsu ku hawa nafsu mah capek kabeh ge. Dia ibadah make fikih mah capek, lamun lain make thoriqoh make fikih mah tuh capek sebab diatur ku fikih, takbir dah diatur, babacaanna diatur, capek jasa. Tapi lamun geus pertengahan tadi itu ngeunah sebab lain dirina perasaan tuh dina ilmu hakikat eta kos kitu. Masya Allah. Kangjeng Nabi teh nuju kulem di patempatan anu biasa di tempat di tempatan di Badar harita kemah saaya-aya, tapi antara sare jeung teu sare Kangjeng Nabi teh dibere ningali ku Gusti Allah. Masya Allah karim, iyalah mukjizat ditinggalikeun ku Gusti Allah. Quraisy kupar-kupar Quraisy ka Kangjeng Nabi dina setengah sare Kangjeng Nabi teh geuninganan ku Gusti Allah ditinggalikeunana teh qalilan saeutik sabanding jeung kaayaan mukminin, bahkan leuwih saeutik. Kangjeng Nabi gugat teh Masya Allah senyum-senyum jeung seri-seri langsung ngagerokeun para sahabat. Sahabat teh surti lantaran Kangjeng di mana kos kitu teh ya berita ilahi. Langsung caralik sadayana sahabat Kangjeng Nabi ngadeg di payuneunana di hareupeun para sahabat nyaritakeun bieu mah Gusti Allah ningalikeun ka sim kuring. Aya naon Gusti Rasul? Gusti Allah teh ningalikeun kaayaan kaum Quraisy pimpinan Abu Jahal nu deuk perang jeung urang teh horenganan qalilan saeutik sabanding jeung urang. Geus atuh ai kitu mah ulah sieun urang sapira 200 300 lawan. Cek sahabat Kanjeng Nabi teh ka Nabi Rasul ar-ru'ya haqqun lin Nabi, impian nyata jelas pasti bener ka Nabi. Dengan berita ti Kangjeng Nabi bahwa Quraisy anu bakal perang jeung mukminin cuma saeutik kuantitas bilanganana atuh pasuru sahabat bunga ya 300 mah sikap ku urang kabeh tanpa senjata 300 habis ku urang dengan penuh keyakinan. Ku Kangjeng Nabi di bejaan saeutik, Kangjeng Nabi ngabejaan teh lain sambarangan ngabejaan, ternyata ti Gusti Allah. Atuh sahabat nu tadina sieun berani, nu tadina borangan siger, nu tadina kurang sabar jadi sabar jeung tawakal. Wow, satu suara siap. Masya Allah, nang saha eta kos kitu lamun lain Allah. Nang saha. Walau arakahum katsiran lafashiltum wa latanaza'tum fil amr. Lamun dikira-kirakeun Gusti Allah nempokeun ningalikeun ka Kangjeng Nabi tentang serangan-serangan nu bakal nyerang Junud-junud tentara kufar Quraisy pimpinan Abu Jahal dideleukeun ku Gusti Allah ka Kangjeng kathiran loba. Atulah fasyiltu maka niscaya sararieun borangan aranjeun kabeh Muhammad, bahkan wala tanaza'tum pacekcokan perebutan antara berangkat perang terus perang jeung ulah teu meureunnanan patarikan. Iyalah rahasia. Walakin Allah selamat. Cuman Allah hendak nyelametkeun aranjeun kabeh dengan cara Allah. Ulah sok pukar pikir Allah dek nyelametkeun aranjeun ku cara Allah. Sakumaha Allah dek ngayakeun anjeun ku cara Allah. Ndek nyehatkeun anjeun ku cara Allah, ndek ngageringkeun anjeun ku cara Allah. Kuari Allah dek nyelametkeun ka anjeun ku cara Allah. Walakin Allah sallamakum. Sebab naon? Innahu alimun bidzatis sudur. Sebab Allah lah nu maha uninga kana eusi kandungan hate urang saha nu nyaho iwal ti Gusti Allah. Kandungan-kandungan isi kolbu rakyat Indonesia andai kata penuh kekhawatiran-kekhawatiran Allah maha uninga. Kemudian tina kekhawatiran eta pasti mengadakan rujukan-rujukan, perkumpulan-perkumpulan elit politik jeung elit politik deui, para hoas jeung para hoas deui, para radikal jeung para radikal deui, masyarakat jeung masyarakat deui. Lantaran di jero kolbu bangsa Indonesia aya kekhawatiran, tentu ngayakeun musyawarah-musyawarah. Allah nu maha uninga dengan gerak itu nah saha gerakna lamun lain Allah. Ketika Allah dek nyalametkeun bangsana aya bae pitulung. Sarua jeung ketika Allah dek ngahancurkeun bangsana sulit untuk ditulung. Hanya Allah. Innahu alimun bizatis. Untung di Indonesia masih keneh loba kiai-kiai nu ikhlas. Masih keneh loba politisi-politisi anu setengah ikhlas. Ikhlas jasa malaya. Pedagang-pedagang nu ikhlas, dermawan-dermawan nu ikhlas. Dengan etalah bisa teger negara. Bisa teger negara. Tunggu bantuan Allah. Lamun Allah dek nyalametkeun gampang. Walakin Allah sallamatu. Di antarana babarieun Gusti Allah ningalikeun ka Kangjeng Nabi rombongan kupar Quraisy kadeuleuna saeutik, padahal 1000 tapi nu kadeuleu cuma 200 300, bahkan lain sakitu 70 100. Masya Allah kan saeutik jasa tuh. Andai kata didelekeun loba lompat mukminin, wow loba jasa Quraisy, bahkan persiapan geus pohara jasa. Amun di sina ge atuh geus moal kateter perlengkapan-perlengkapan kurang daripada bunuh diri balik pasti gitu. Tetapi Allah dek nyalametkeun kadeuleuna saeutika. Wa idz yurikumuhum idz iltaqaitum fi a'yunikum qalila. Iga sebagai mujizat deui ngarah jadi perangna. Ingat anjeun Muhammad ketika Allah nempokeun ka aranjeun kabeh terhadap kufar Quraisy ayyuhal mu'minun. Idz iltaqaitum waktune anjeun paamprok campuh dina peperangan dina matana qalilan saeutik, sakadar 70-an atawa 100-an, padahal eta teh 1000 kadeleuna teh ngan sakadar 70, kadeleuna ngan sakadar 100. Nu pertama ditinggalikeun kadeleuna 300, kabelah dieuna 200, kabelah dieuna mah ku Gusti Allah ditinggalikeun teh terlangsung ka sahabatna. Tadi mah Kangjeng Nabi, kuari mah sahabatna ditinggalikeun ku Gusti Allah. Rombongan Quraisy teh hanya sekadar 70 kekerot sahabat kabeh. Paling loba 100. Anu sieun kabeh geus sahabat, sikat habis. Musuh Allah sekedar 70, sekedar 100, sikat habis. Ulah diayak ke dalam dunia. Bayangkan 1000 tapi kadeuleuh 70. Mukjizat Gusti Allah. Dumantak kiai lamun geus kataekan hizib baharna, kiai geus kataekan hizib saepina, kiai geus kataekan hizib nasorna. Ketika manehanana aya di lapangan perang, leuh jelema 1000 kadeuleuna ngan ge duaan tiluan. Jeung kadeuleuna deui lain gede jelema teh sagede beuri. Tah, lamun urang geus kawirid hizib bahar, hizib saep, hizib nasor, kadeuleuna jelema geus kasagede beurit, Geus jadi kakarake lamun ngagedean ulah laka perang. Ulah laka perang. Ah. Batak tunggu komando waliullah. Lamun lain waliullah bisa perang liilai kalimatillah kudu ahli Allah. Perang napasna naon ieu? Napasna teh ieu mah perang mah limbah jawara turunkeun. Limbah pabrik sama urusan anak jawara turunkeun tah mah kos langsung ngajakan kiai. Bebolokot teh kiai tungtung nama. Untung henteu teh kiai bloon teh kiai. Urusan limbah, limbah. Urusannya perpolitikan hanya pergeseran kursi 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 ulah diajak kiai hoas mah geus nyana bae tah mah urusanana si ditikem dirinya, si dibacok politik maksudna hayo geus silih tempas dan lain sebagainya, ieu cabut ieu asupkeun, ieu cabut ieu asupkeun, urusan nyana tah mah. Tapi ketika napas agama kiai nu kudu turun, ketika liilai kalimatillah kudu kiai, ngan kiaina ulah kiai si eta atuh aing kudu untung bahasa karung dua karung teu beres atuh mah kos kitu. Kiai anu daek berkorban, anu embung dibeli karak, anu nyana dibere ilham ku Gusti Allah tuturkeun ulah sieun, ulah sieun teh bagus kitu mah. Zaman perang urang 45 melawan musuh Allah, melawan Belanda, lain saeutik dongeng kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Tasikmalaya termasuk Tangerang, anu masyarakat ditampung di imah, kemudian kiai nama cicing bae kita arasup ka meja masyarakat, masyarakat ieu di desa Sukamantri asup ka dieu ka imah Abah Haji teh, ieu imahna teh aya meja, aya naon Belanda nyerang, asup asup ka dieu ka kolong kolong meja, sagede kolong meja ku sadesa. Coba pikir ku otak nyana ge di jero di kolong meja ngarobrol bae kieu dieu teu sadar kana bahwa nyana di kolong meja, tolol teh. Coba atuh biasa ayo asup ka kolong nyumput mana nyumput di dinya, ayo ayo nyumput, nah sadesa nyumput kabeh ka dinya ka orok-orok. Tinggal Abah Haji mah ngobrol jeung Belanda, ada masyarakat di sini. Aduh, bagaimana kelihatannya sama bos? Nah, tadi pada masuk sini nggak ada. Coba lihat-lihat semua di duluan ku jalan ke kamar-kamar, pada kemana itu ya? Belanda konyong tuh. Belanda getelean kabeh keluar deui, geus beres eueuh keluar aduh nggak buru dulu mah teu bae. Sadesa tak eta teh teu kaharti ku. Ai Allah dek nyalametkeun mah atuh babari bae, Masya Allah Karim. Da iyalah ulah Kangjeng Rasul luhur teuing atuh tah. Ulah zaman para aulia Allah, di zaman Abu Hasan Asy-Syadzili, di zaman Imam Mursi, di zaman Ibnu Athaillah, di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atawa Wali Sanga Syekh Maulana Hasanuddin ketika memberantas Inggris, emang na ku manusia nurunkeun angin di Gunung Karang, nurunkeun kerikil di Gunung Karang. Ketika satu utusan dekat Demak kahalangan ku tentara Inggris, utusan Syekh Maulana Hasanuddin dihalangan ku tentara Inggris, sedangkan ieu kan urgen kudu datang ke Demak. Nah di dieu Syekh Maulana Hasanuddin nyambat angin jeung kerikil ti Gunung Karang tara teu puguh teu karuh. Anu datang nama seorang wali, datang sorangan kadinya, kunaon si golepak tentara Inggris moal kaharti ku ieu lamun Allah dek nyalametkeun. Mentak pasrahkeun ka Gusti Allah, ulah sok ngandalkeun ijazah. Ih, santri anu teu naon-teu naon datang ka imah kuari magahan ngaji, mobil boga, imahna agreng, anu sakola babarengan jeung nyana ku jari karyawan ngaletakan sepatu bos. Pikir kotak di dunia keneh ge. Ye di dieu sia seuri-seuri balik basarakola deui. Maksudna lain sakola, kayakinanana lempengkeun ka Gusti Allah. Teh didelekeun ku Gusti Allah langsung ke sahabat. Tadi kan ka Kangjeng Nabi tadi mah walau arakahum, mun Allah ningalikeun ka anjeun Muhammad ieu mah wa iz yurikumuhum tuh. Ingat Muhammad ketika Allah nempokeun ka aranjeun kabeh para sahabat, ditempokeun ke para kafir Quraisy, ternyata kadeleuna saeutik sakadar 70, sakadar 100, wahum alfun. Padahal mah 1000 nu mantak ku Gusti Allah ditinggalikeun saeutik teh lituqaddimu alaihi supaya maju berangkat perang ulah sieun. Haju ku Gusti Allah teh deui dimodelkeun abeh jadi perang wa yuqallilukum fi a'yunihim. Ngadadak di Gusti Allah mere saeutik dedeuleunana ka para mukminin di mata-mata para kafir Quraisy. Kupar Quraisy ge neuleuh ka para mukminin teh saeutik deui. Kan lamun mukminin neuleuh kupar Quraisy saeutik, kupar Quraisy neuleuh mukminin saeutik atuh can jadi eta perang. Emang nu dimaksud ge endek dijadikeun ieu ku Gusti Allah perang teh. Ieu teh meme campu perang kadeuleuna saeutik. Maksudna supaya der perang liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Allah dek ngalaksanakeun urusan nu ku Allah dek dipigawe, yakni dek diperangkeun mukminin jeung musyrikin jeung kufar Quraisy. Nu dimaksud dek dimenang, nu dimaksud diperangkeun supaya kanyahoan keistimewaan mukminin saeutik bilanganana tapi menang dalam perang dek embongkeun eta. Lamun mukmin dek ditembongkeun menang, dek ditembongkeun jaya atuh emang nu Allah ieu aya bae ke jalana. Sabalikna lamun dek dielehkeun kayakeun kaya ning dina perang Uhud lantaran kabita ku alam dunia atuh di dinya teh tergelincir eleh mukminin. Mantak al-qital sija perang kadang menang kadang kalah tergantung kumaha keyakinanana, lain bilangan jeung lain kekuatan tetapi keyakinan ke Gusti Allah dah. Allah mere keyakinan ieu teh rahasia Allah deudeulean sakitu lobana kok disaeutikeun. Pokos jelema diangkat jadi waliullah hudang ti peuting teh dibere daek bae jeung dibere berani bae sanajan aya nu paeh ti sisi ti gigir teh henteu kagentaran ku ayana pocong-pocong, henteu gentar ku ayana kuntilanak, teu gentar ku ayana garong-garong. Iya tuh nya namanya na aing mah aing deuk ka Allah. Sugan dibere keder cangcet henteu hudang mandi wudu Allahu akbar. Dibere daek deui maca sholawat teh eta, dibere daek bae deui zikir. Nang saha eta lamun lain kayakinan? Ja lamun dipaksakeun mah tuh gering. Kamari ge anu maksakeun hudang mandi hudang mandi hudang mandi kuari geus aya diusah deui insan. Kuna dia mabok tahajud. Iya lain teh pitulung Allah ulah nang ulah sembarangan udah hawa nafsu, ku hawa nafsu mah capek kabeh ge. Dia ibadah make fikih mah capek, lamun lain make thariqah make fikih mah tuh capek sebab diatur ku fikih, takbirna diatur, babacaanna diatur, capek jasa. Tapi lamun geus pertengahan ka ditu ngeunah sebab lain dirina perasaan. Tuh dina ilmu hakikat eta kos kitu, Masya Allah. Imam Abu Hasan Asy-Syadzili boga murid ngaranna Imam Mursi. Imam Mursi boga murid ngaranna Ibnu Athaillah. Imam Mursi urang Maroko ngan pindah ka Mesir. Cicing nyana di Mesir terus boga pamajikan. Sanggeus boga pamajikan ngajar ngaji. Di samping ngaji tauhid fikih istimewa ngaji ilmu hakikat. Tidinya Imam Mursi inget ka guruna nu aya di Maroko lantaran boga madu asli. Resepeun pisan guru mun ngadahar madu asli, resepeun teh lain menikmati, ingat ka Kangjeng. Sebab Kangjeng suka pisan ngadahar madu asli. Maka dikirimkanlah dua koli ku Imam Mursi, peuting nyeun surat. Sebab dikirimkeunana teh lain endek melalui manusia, lain endek melalui jin, tapi langsung ka Gusti Allah. Dina suratna, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya syekhi. Terus di jerona bahwa kaula ngirim madu dua koli lewat laut. Wassalam tilmizuk, wassalam murid bere mursi. Langsung dikalautkeun, ditepak doang laut. Ieu pangadatangkeun ka nagara Maroko nya. Sing hade awas ya mun teu datang diancam sok aing. Teu wali mah kos kitu. Asupkeun ka laut. Masya Allah. Ari Imam Mursina peuting teh kapan sok ngalayang nya nama ke tempat-tempat murid ka wali-wali hiber. Kakarak gedeuk hiber jol bae. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili hiber pakai jubah putih. Assalamualaikum. Kaget. Ih guru. Maneh ngirimkeun eta dua kali madu melalui laut aing nyaho. Ngageter murid. Ceh. Aju maneh kuari deuk hiberan, deuk ngalayat ka murid-murid perkumpulan di sekitar ieu, nu aya di Yordan, nu aya di Mesir, nu aya di Mekah, nu aya di Madinah, nu aya di Yaman. Ah, mursi leutik tah mah kos kitu. Aing guru sia bisa aing ngadatangkeun sia kuari ti Mesir ka Jabal Qaf, ti Jabal Qaf ka dieu deui bari teu kudu ka mana. Percaya sia ka aing? Oh, percaya jasa. Ieu ulah waka dilakukeun ieu kikiriman madu kos kieu ieu. Atuh pentingan keneh sia bae ka aing ka ditu hiber daripada ka murid-murid sia. Pohoan murid kita poho murid. Aing madu dikirimkeun ka laut aing cenah hiberan tolol teh bae. Tuh aing sia teu boga adab. Sia bisa kitu teh kapan ilmu hakikat teh ti aing. Atuh kula dikirimkeun ka laut teh aing teu nyaho. Hampura mama. Hampura waduh, hampura hampura hampura. Nah, sia yang didatangkeun ka Jabal Qaf, ti Jabal Qaf ka dieu teu kudu ingkah bisa. Ke mah bisa kos kitu kunaon lantaran surga Firdaus geus disanggakeun ka kaula. Murid-murid anu bakal asup ka surga Firdaus teh geus dipasrahkeun ku Gusti Allah. Tetapi kaula mah embung lantaran ja Kangjeng Nabi ge henteu kitu, ngan kula mah teu leupas ti Kangjeng Nabi. Eueuh hiji perkara sadetik poho ka Kangjeng Nabi titik sakitu bae. Mantak nanaon ge selalu niru Kangjeng Nabi. Iyalah jelema nu niru ka Kangjeng Nabi pasti Kangjeng Nabi na dibere mujizat, nu niru-niru ka Kangjeng Nabi nyiplak ka Kangjeng Nabi dibere karomah kajen kukumaha. Ulah ngabaikeun guru sih hampura geus eta mah naon kadang-kadangna madu mah engke dicokot ku kula geus ulah ya dicokot mah ulah. Geus salama ti huleng murid minta hampura geus beres langsung hiber deui. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili langsung di laut aya muncul di mulut Maroko. Cek Abu Hasan, hai madu ngomong sia ngomong ngomong barang ngomong teh nyaritakeun keaslian madu jeung henteu nu hiji ieu asli nu hiji teu asli. Eta bisa ngomong ta madu. Madu bisa ngomong kula asli ieu mah madu ieu nu ieu mah kula mah campur cek teh. Tah dibalikeun deui ku Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili, hei madu bebeakeun ka murid sia ka ditu, bejakeun ka nu ngirim sia murid aing bahwa kula teu ditarima lantaran teu asli bejakeun. Nu ieu mah dibawa ka ieu mah nu ieu barang datang itu Waalaikum salam masuk ayo masuk aduh. Tuh urang mah assalamualaikum teh paling ge si mbak, urang mah assalamualaikum teh paling ge babaturan paling bahaya-bahaya nu lagi assalamualaikum biasa tamang ge. Nah ieu waduh kula kita balik deui ku guru kula Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili kunaon emang lantaran kula ditanya keaslianana aju kula teu asli. Masya Allah karim isin amat lain hiji deui nu hiji deui mah asli teu kacampuran. Alhamdulillah cak muridna nu hiji asli nu hiji henteu dibalikeun deui nyaho nu asli nu henteu. Pan urang mah deuk kawin ge isi budak bener henteu ye hese urang isi nurut moal ieu ka aing ieu sebenerna mah aing ai beungeutna mah bogoh sebenerna ngan ieu Lampung ieu Lampung ieu asana nu geus-geus baduh nyeri hate ieu Lampung ieu teh ya padahal di Lampung ya aing nu bager 1000 hiji lah. Tah ilmu kewalian makan kos kitu. Masya Allah karim. Lamun urang nyaritakeun peperangan-peperangan nu dipimpin ku Wali Sanga ke iraha deui. Atuh sarua ketika maju, ketika mundur, ketika maju, ketika mundur sesuaikan jeung perintah Allah. Nah, ieu hari langkah-langkah di Indonesia teh kan keur diopenan lantaran sangat dahsyat. Kecurigaan-kecurigaan, pesimis-pesimis urang geus mengarah. Lamun nu peduli kumaha aya lah insyaallah lalaunan untuk menyelamatkan bangsa jeung negara. Ketika Allah nek nyalametkeun aya bae, ketika Allah moal nyalametkeun atuh kandas. Tinggal urang mah ngadoa mudah-mudahan Indonesia saralamet, mudah-mudahan bangsa Indonesia saralamet, negarawanana saralamet, jalalujur ulah aya indikator-indikator sehingga urang hirup di Indonesia sakumaha perjanjian karuhun urang merdeka zahiron wa batinan. Tuh kan ngeunah. Ya orang sadu ke rumah enak wae. Masya Allah. Iyalah para aulia Allah. Urang lamun nyaritakeun kagagahan wali, kagagahan ibadah baheulana. Masa sih Abu Bakar Siddiq bah saaya sarokaat bisa saquran, dua rakaat saquran deuk kumaha ngujina. Tahajud teh dua rakaat, sarokaat saquran, sarokaat saquran deuk kumaha? Deuk kumaha coba? Aya deui tadarusna peuting saquran beudang saquran. Ayo urang mah kadang digecek-gecek digecek-gecek waduh urang mah Quran eta kaleungit. Teu aya hayang sabulan sakali ge tamat Quran kumaha di mana Quranna meureun. Lain-lain bulan Ramadan mah. Ramadan mah rada deureus we. Waliullah mah kos dararit. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu aya anu ngirim susu. Sehingga dikirim ke Abu Bakar Siddiq lantaran Amirul Mukminin manehanana aju sahabat teh nu ngirimkeunana langsung diinum lek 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 ba'da isya. Setelah diinum lain rarasaan lengplek kalazatan tafakur ke Allah leungit. Masya Allah cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq ya, Masya Allah ke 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 ke. Ba'da nginum susu teu kadeuleu Allah. Nu biasa teu pernah teu kadeuleu Allah teh ku bata hate ieu mah teu kadeuleu sama sekali. Sahabat di luar seueur nu ngirim susuna aya ke. Tidinya langsung nangis Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Ngadoa ka Gusti Allah nu biasa ngadoa ka Gusti Allah, Allah na kadeuleu ieu mah kan henteu. Langsung tepet-tepe ngadoa. Kadeuleu jeung teu kadeuleu mah urusan kula pamere Gusti, tapi ari urusan Allah mah kan ningalikeun bae ka Gusti ka abdi Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Ieu teh ya sabada ngaleueut susu kikiriman sahabat Gusti teu katempo ku abdi. Ayalah nyulusup ngaranna Ilham Rahmani asup ka jero kalbu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Colok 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 3 kali beres selesai doa kadeuleu ku para sahabat langsung colok ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq sa diutahkeun tak kalaluar susu kabeh. Aya nu ngalarang tuan kan teu meunang makanan-makanan kudu dicolok lain deui urusanana cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq kepan deui beritana kaluarkeun kabeh. Setelah dikaluarkeun kabeh usah tetes-tetes acan Allah kadeuleu kakarak dirinya pidato Abu Bakar Siddiq bagi jelema nu berhikmah hati-hati tina makanan dicabut kalazatan ibadah, dicabut kenikmatan zikir tafakur. Ieu melalui pencabutan eta lah siksa bagi jelema-jelema nu berhikmah. Hati-hati makanan jeung minuman termasuk pakaian lantaran jadi gangguan karena kalazatan ibadah ka Gusti Allah. Atupan kuari mah kiai ge diberean ku bupati malah proposal sabaraha pun kamari pun. Oh sekali ngariung 3.000 3 juta minta tambah deui. Ah eta kan teu beres. Makanan-makanan anu asup di pamarentah geus moal beres. Cak kula moal moal, yakin moal. Sebab pajak. Kiai nu sok ngadahar duit ti pamarentah deleukeun datang ka lazat bae ibadahna moal 100%. Lain sombong 100% seluruh waliullah nyaritakeun. Sina Abu Bakar Siddiq bae, Sina Abu Bakar Siddiq teu ngadahar susu pamere horenganan ditanyakan ku Sina Abu Bakar Siddiq, ceng cara kurang, ah ieu susu nu saha? Nu abdi. Haju eta kumaha kok bisa bisa ki bisa naon karang-karana ngahalangan ki? Wallahu alam cek nya. Ieu mah embe embe abdi diperet-peret ku abdi disanggakeun ka tua jasa kitu. Abdi henteu macem-macem. Doa deui ka Gusti Allah, Allah nangis katingali ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq minta penjelasan secara hakiki, Gusti ari ieu susu kunaon bisa kos kitu? Oh embe nanya tuan kajukut batur. Ya Allah ya Rabb, ya Allah ya Rabb, ndek jadi ahli hakikat teh geus lain sambarangan emang kumaha gitu. Badak lamun aya jelema ngaku-ngaku ahli hakikat atau katempona kurang berhakikat tapi nya gabrus bae duit pemerintah dilebok punyana, duit tekaruhan dilebok punyana, bohong. Tama lain ahli hakikat, hakekok dukun tama Gusti. Masya Allah. Teh, iyalah. Ketika kisah Abu Hasan Asy-Syadzili diberi informasi ku salah satu muridna, mama hampura murid-murid anu lain mah ku abdi tos dipandu sesuai jeung perintah mama teh, alhamdulillah aya dina kawusulan ka Allah, baik anu ustad maupun anu kiai, anu salalantri pedagang-pedagang ya alhamdulillah loba anu dibere kanikmatan tadarru ibadah ka Gusti Allah. Tapi aya hiji kiai teu daek usul-usul ka Gusti nyangakeun sadaya-daya. Di mana? Tuh di Uzbekistan. Sangarana pulan datang langsung ka ditu. Kabeneran nyana keur aya di sawah. Assalamualaikum. Salam. Oh, ama. Ayo maneh keur di dieu keur naon ieu, maneh di dieu keur naon? Nyawa. Maksud nyawa naon? Apaan? Embe ge kudu diberenya tuan. Geus kula ieu telanga tangan kanan parantengangan jukut jang maraban embe. Urang mah pacar kitu bae, maksudna mah lain kitu. Sia mah kudu dijabarkeun we hese jeung bodoh mah. Maksudna leuneun katuhu ieu jang dagang, jang usaha, neangan penghasilan, jang ngahirupan awak. Jadi awak teh dianggap embe. Ai leungeun kenca, leungeun kenca disembunyikeun untuk tadarru ka Gusti Allah. Maksudna henteu dipake digawe, berarti bagi dua. Hakek asli nama bagi dua, berarti ieu teh jang 50% usaha, 50% ibadah. Aya eta nu di leungeun maneh naon cek Imam Abu Hasan Asy-Syadzili. Ieu hasil tani abdi bubuahan. Jang naon? Jang para embe. Nyana maksudna jeung pamajikan jeung anak. Kuari lain urusan hasil-hasil kos itu gampang, tapi maneh teh ieu teu daek usul ka Allah, leuwih berat ka dunya batan ka Allah. Tasbih mah dibabawa, ceramah mah sapeuting tilu panggung, oh riungan mah geus pohara, ngaji mah pohara, tapi hate maneh ka dunya bae. Iya tuh kumaha cek lamun teu ka dunya mah pan boga tak kudu boga tanaga, kudu boga apa, boga anak, boga pamajikan, bahkan boga incu kumaha. Ah, geus ngomong jeung nu kos kieu mah hararese. Sebab dalil ngabereleng bae. Dalilna ngabereleng bae, jang diri lah, jang pamajikan lah, jang anak lah. Nah, ya geus kieu bae. Balangkeun coba eta bubuahan, balangkeun. Balangkeun set jadi orang. Orai. Karak ngahuleng. Cokot imbung sih ai tadi cokot eta teh bubuahan imbung jadi si besi nyantok. Siap ieu kiai-kiai kagegel orai kabeh, kagegel orai ta kiai teh bentukna Avanza, bentukna Fortuner, bentukna naon deui kan Pajero, bentukna naon deui, hayo ngomong sia. Cokot teh cokot teh teh orai cokot. Mu jag besi nyantuk gede orai nu gede deui jeung calanga poe kieu. Deres amun teu calanga mah calanga bae. Cokot. Percaya ieu guru maneh. Cokot. Ulah sieun sakumaha nyokot ka Kangjeng Nabi Musa ketika iteukna dibalangkeun jadi orai cokot deui. Sok cokot. Cokot. Huluna hulu. Aduh. Hulu dari cekel. Jadi anggur deui, jadi apel deui, jadi segala rupa deui. Tah, ku ari mah terserah maneh. Hakikatna ieu bubuahan ternyata orai. Maksudna kabeh kieu henteu, tergantung kumaha jiwa-jiwa anu aya di batin. Aya nu dibalangkeun jadi orai, dibalangkeun jadi buaya, dibalangkeun jadi maung, dibalangkeun jadi kadal dan lain-lain sebagainya. Ketika orang mencintai eta kos kitu. Ya Allah ya Rabb, abdi geus di ayeuna atuh teu hayang ai kos kitu mah. Lepaskeun dunia. Kumaha lamun dunia loba bae? Eueuh masalah tah mah pamere Allah. Aju hayang ngalepaskeun anak kumaha? Opat perkara cek Abu Hasan Asadzili. Jelema bisa hebat teh nomor kahiji di nagara lamun aya imamna imam adil mukmin, nomor kaduana di mana aya walian, nomor katilu di mana aya sidik, nomor kaopat di mana aya pengusaha nu dermawan, baik di nagara maupun di organisasi maupun di kelompok. Lamun kumpul nu opat bakal hebat agama. Keluarkan dunia. Maksud keluarkan dunia teh mama kumaha? Nu aya tasarruf tasarrufkeun, nu eueuh ulah jadi pikiran, ulah nyaho ka jelema cinta dunia jeung henteu, tergantung kumaha geraknya nana. Lamun geraknya na nu loba dunia daek kaluarkeun jang syiar agama Allah, nu eueuh teu dipikiran eta jelema di jero hatena eueuh duniaan sanajan dunia numpuk. Tapi lamun aya jelema boga duit 1 juta ge ngan sakadar 50.000 bae sodakona, eta jelema nya susah nya cinta dunia. Pan beungeut sia eta kabeh. Beungeut sia eta kabeh. Sia teh maksudna ka dieu. Eta. Wa kakuluhum kuluhum ba. Eta. Waliullah mah nyahoeun ka jelema nu cinta dunia jeung teu cinta dunia na tina digerak-gerakna. Jai dunia mah pamere Allah lantaran atuh didatangkeun ge ku Allah, deuk kumaha atuh usaha haji untung aya nu mere dan lain sebagainya. Atuh dunia dikumpulkeun ku Gusti Allah teh kapan? Laisa bizatiha, nu dimaksud laisa maksudan bizatiha, dunia ulah dimaksud zatna tapi ahwal dunia jadikeunlah jangzadan lil mi'ad, bekal ka akhirat. Melalui urang boga dunia bisa ke Mekah, melalui boga dunia orang bisa zakat, melalui dunia bisa orang sodakoh fakir miskin, melalui dunia orang bisa ngabangun masjid, melalui dunia orang bisa ngabangun majlis. Iyalah laisa maksudan li zawatiha, lain nu dimaksud ku zat dunia, tetapi jadikan sebagai zadan lil mi'ad eta dunia. Diudak-udak ge dunia teh kurang ai lain wayah nama atuh lepas naik. Sanajan cicing bae ge urang dunia bakal loba mah loba nu deuleu gerakna cinta dunia jeung teu cinta dunia. Bukan jeung Rasul maha uninga, para sahabat sangat uninga, para aulia Allah ge nyaho. Nah, ilah soal-soal mukjizat, ilah soal-soal karamah, ilah soal-soal maunah. Ulang menyaritakeun seputar mukjizat Kangjeng Rasul luar biasa. Atuh mukjizat bae moal kaharti ku akal. Sebab naon Kanjeng Nabi Ibrahim dibeuleum ku naon kerek di jero seuneu. Haju tangkal apel tangkal anggur jarang. Sageus 40 poe teh cak Raja Namrud, buka pasti geseng. Kunaon keur kerek kesang. Kesangan indah teh masyaallah tatangkalan jararadi. Bingung Raja Namrud. Mukjizat. Ketika Kangjeng Nabi Yunus lantaran aya hawa nafsuan saeutik tanpa bebeja heula menghindar ti kaumna ti Ninawi, maka nyana disiksa ku Gusti Allah secara zahir dibalangkeun ka laut, asup ka jero beuteung laut, tapi justru di jero beuteung nempo Allah. Teu kaharti ku urang di dasar laut nempo Allah. Kanjeng Nabi Musa titah munajat ka Gunung Tursina. Mun urang geus pernah jalan Mesir, Yordan, bakal ketempo Gunung Tursina. Masya Allah, gersang anu luar biasa. Ketika Kangjeng Nabi Musa datang ikhlas nalai berangkat set mukalamah jeung Gusti Allah kharra sa'iqa justru di gunung nempo Allah. Kangjeng Nabi Yusuf secara zahir dianiaya, tetapi ketika diasupkeun ka sumur baseuh di jero cai henteu bisa napas sangat luar biasa, cicing di luhur batu justru kapanggih jeung Allah di jero sumur. Mantap ulah kaget lamun kadeuleuna secara zahir keur dihinakeun buat teuing aya dina kabahagiaan, buat teuing keur kabeneran keur hina na hina jasa orenganan keur aya dina kasukaan jeung Allah. Sebab kos kitulah para waliullah. Bahasa Nazazili dek ziarah ka guruna sanggeus ziarah hayang mana hayang marilu kabeh sanggeus hayang marilu teu bisa katahan milu. Aya meureun bangsa sekitar 50-an mah milu. Begitu datang ka makom, aduh jika bahasan ieu ziarah teu beres ya lantaran aya jamaah-jamaah anu sangat cinta dunia. Ayeuna bahasa Nazazili nemu ka baju set kabeh dibuka make ihram doang. Make baju ihram doang. Ketika make baju ihram kunaon murudul di gunung-gunung di mamanan sasalaman kabeh. Buh ribuan jelema bingung murid-muridna. Geus beres sasalaman lobaan para wali-wali Allah nyana karek make baju biasa deui. Kan ditanya, "Mama, kunaon sih make bubuka?" Lantaran mama ieu sebenarna mah ngadidik maraneh. Maneh mah beuh ibadah teh kudu make sorban nu bagus bae. Buh make baju kudu mahal bae. Samping lamun teu tamer teu jadi. Maneh mah pohara jasa. Kitu keneh kendaraan. Nah eta teh hahalang ka Allah mantak ku kuda dibuka. Ieu baju teh jadi penghalang. Nya maneh sebenarna mah geus ketika make ihram maka langsung ka Gusti Allah. Daratanglah para wali-wali Allah. Tuh urang makan kudu make jas bae. Oh, mun teu make jas atana kurang pede. Aduh, masyaallah. Ya ecek-ecek tah jelema kos kitu kan. Masya Allah dari makhluk kayak gadeleuh ku makhluk deui. Tah batak urang ihram ya, lepaskan urusan dunia. Ya Allah, ya Rabb, cara-cara ibadah ka Gusti Allah. Mantap para waliullah lamun ti peuting kadang-kadang nya nama make kaos ibadah ka Gusti Allah. Beda jeung pikih. Pikih mah bersyukur make baju nu bagus lantaran dibere nikmat ku Gusti Allah. Tapi lamun kagak bawa ka jero hate keur tahiyat ge bagus amat ieu baju mahal karena ieu baju. Manya ibadah kos kitu. Bekas set pake baju nu pangjorena, kaos nu pangjorena. Set loba nu make ihram bae ti peuting waliullah. Urang lamun ka Habib Lutfi ka ditu nya make urang mah di dieu make jas. Puh make samping bagus nya make kaos. Aju samping nggak sebelah-sebelah. Tuh ari nu dijarahan kurang sebelah-sebelah bajuna. Ai urang gagah jasa. Horenganan ai hatena mana jeung Allah, ai urang mah jeung artis. Atuh pan tolol, tololan urang kan nya seuri bae. Nya mah teu make kopeh-kopeh aca. Oh urang mah udang-udang kuat apa. Sewaktu-waktu seperti gitu eta teh ya maksudna gadidi ka urang. Nah, perjalanan Kangjeng Rasul mah atuh langsung dipantau ku Gusti Allah. Peperangan Badar katingalina saeutik ku Kangjeng Rasul teh, bahkan katingali ku para sahabat saeutik, bahkan para kufar Quraisy teh ningalina deui saeutik ka para mukminin. Akibat tina titinggalian kedua belah pihak saeutik terjadilah peperangan. Itulah Gusti Allah dek ngajadikeun peperangan liyaqdiyallahu amran kana maf'ula. Memang dek dijadikeun ku Gusti Allah, dek dipigawe ku Gusti Allah. Eta teh titinggalian memeder perang barang perang falamma iltahama arahum iyyahum mithlaihim. Barang berperang beda kupar Quraisy ningali mukminin nu tadina saeutik ternyata dua kali lipat nyala kadeuleuna. Ieu dikitukeun ku Gusti Allah dua kali lipat jana mawa 1000 titinggalian kupar Quraisy mukminin teh aya 2000, dua kali lipat nyanang kan gimbir. Wah lobaan amat padahal mah malaikat tarurun ti langit ngebantu prajurit-prajurit Badar. Atuh itu sahabatnya kaget. Bah kaget nah, kaget atuh di luhur kuda saya aya atau lempang saya aya, encan ge dibacokeun geus paeh heula. Kakara kieu doang pedang itu geus paeh. Ih, tanya kumaha sih? Sahabat teh aing perang ki resep cek kana ieu. Atuh resep eta atuh pedang di kieu-kieu bae tadi kitu-kitukeun pedang teh. Asal detik kitukeun paeh, kitukeun paeh, kitukeun paeh. Hayang geura kapanggih jeung Kangjeng Nabi ieu sih kumaha lalakon. Cara teh kos kitu tah. Ngan aya suara-suara di luar suara makhluk biasa, isaha aya nu nempo sosok kitu kuda gitu ditumpakan ku jelema make jubah hejo, aya nu nempo aya nu suarana doang, kagetlah sahabat paraeh kupar Quraisy termasuk Abu Jahal. Selesai bebeja ka Kangjeng, Kangjeng geus surti maneh manggih keanehan kan muhun aya suara-suara kan muhun aya nu nempokan maka jarubah. Etalah bantuan Allah malaikat diutus padahal mah teu kudu kitu Gusti Allah. Urang mah bae dijieun gagah. Tetapi kos kitulah sunnatullah. Allah dek nyalametkeun ka urang, maka Allah lah anu bertindak. Geus Allah dek nyalametkeun urang, babarieun Gusti Allah mah. Musuh kadeuleunna saeutik, urang kadeuleunna saeutik. Ketika der musuh neuleuh urang teh lobaan, atuh der bae. Tah ieu lah rahasia di balik rahasia nu urang teu bisa mukakeun. Hanya Gusti Allah nu boga mantap. Wa ilallahi turja'ul umur. Ka Gusti Allah unggul dibalikeun sakabeh perkara. Tinggal urang na bae kuari urang tata keyakinan urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang diberi cinta jasa ka Gusti Allah, cinta pisan ka Kangjeng Rasulullah Muhammad, cinta jasa urang ka Khulafaur Rasyidin, cinta urang ka para aulia-aulia Allah, cinta urang ka para sholihin sholihin, sehingga urang di akhirat dihijikeun di bawah bendera Kangjeng Rasulullah babarengan jeung ahli Allah menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Leuwih-leuwih urang cinta ka ahli Badar sebagai pejuang anu tidak pernah terlupakan di dunia sampai kiamat. Wallahu a'lam. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma dzukira. Dawi ikilah iki kusuji babala tetep ing dalem mertelakeun barang kang den tutur yama fi malahinir ruh dalam pirang-pirang peperangan negara Romawi wa cawacuriha lan tumpah-tumpahne malahim wa tada'il umam ala ahli Islam ngajake pirang-pirang umam ingat umat ingat ahli Islam. Fihi al haditsus sabiq akhiral bab qablah iku tetep ing dalem bab tawi hadis kang dingin dalam akhir bab qablahu ing dalam sadurunge bab. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis utawi anna Rasulullah satuhune Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngucap Kangjeng Rasulullah satu salihukum rum besok bakal darame ing sira kabeh apa negara Rum ahli Rum sulhan aminan kalawan dame kang aman. Sumatagzuna antum kali-kali merangan sira kabeh antum tegese sira kabeh wa hum adaw le utawi ya Rum iku ngamusuhan ya Rum abunzarun maka den tulung sira kabeh tugnamun lan den jarahi sira kabeh lan den untungaken sira kabeh tuslamun lan den salabatkeun sira kabeh. Sumatam salibuna kari-kari mega sira kabeh hatta tanzilu malah marenggon sira kabeh barohin di taluli ing dalem padang kang anduene luhur. Yarfa'u rajul maka ngangkatkeun sepong lanang baina ahli salib as-saliba dalam antarane ahli salib ing salib. Ya gulu maka ngucap rajul gulibas salib wis dan lidih apa salib. Yadhabu rajulun minal muslimin maka bendu sepong lanang kang tetep saking muslimin. Fayaqumu maka ngadeg ya rajulun minal muslimin ilaihi maring ar-rajul. Fayadfa'uhu maka nolak ya rajul ing ar-rajul baina ahli salib. Fa inda zalika maka ing dalem nalikane mangkono yadfa'uhu yazurun perang apa ahli rum fayajtami'una lan kumpul ya rum lil malamati kadua peperangan payatuna tahta samani laraya maka pada nekatar kaya rum ing dalam asor-asor 80 bendera tahta kulli rayatin 12 alfan iku tetep ing dalam saban-saban asor-asor saban bendera utawi 12.000. Zada Abu Daud wi sapa Imam Abu Daud Tasurul muslimin ila aslihatihim lan bergerak berantak sapa muslimun kabeh maring pirang peperangan muslimun payuk tataluna maka den bunuh ya muslimun kabeh. Fikrimullahu ta'ala tilkal asabah bisyahadah maka ngamuliakeun sapa Allah ta'ala ing mangkono asabah kalawan syahadah. Wa fi riwayatin ukhra lan ikuti lawan kang li Abi Daud wa ghairihi kada Imam Abu Daud lan li Abi Daud anin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gola lan ngucap kanjeng Nabi al malhamatul kubra fatul Qistantiniah utawi peperangan kang gede lan den bukakeun den bongkar Qistantiniah wa khuruji dajjal lan metu dajjal fi sab'ati asyhuri ku tetep ing dalam pitu pirang-pirang bulan. Wa fi riwayatin Ibnu Majah kan iku dalam riwayat ka Ibnu Majah wa Tirmizi bainal malhamah wa fatil Madinah itu ikut tetep ing dalam antara perang lan den bongkar Madinah situ sini utawi 6 pirang tahun wa khuruji dajjal bisabi'ah lan metune dajjal ing dalam tahun kang kaping 7. Di awal bab nyaritakeun tentang peperangan jeung tanda-tanda peperangan, dilanjut ku urusan tentang kamonesan-kamonesan muslimin dalam perang, kemudian terjadi kekalahan-kekalahan, kejayaan-kejayaan Islam geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi khairul qurun qarni tsumma yalunahum tsumma yalunahum tsumma yalunahum. Kurun Kangjeng langsung informasi ti Allah, kurun sahabat masih deket ka Kangjeng Rasul, kurun tabiin hanet jeung para sahabat, atsbat tabiin masih keneh luar biasa tidinya kebelah dina pacecokan pacecokan pacecokan. Setiap 100 tahun bakal muncul seorang pejuang, bakal muncul seorang pelopor di Islam, baik eta kelas internasional maupun nasional. Di tiap negara bakal aya la yazalu mati zahirina alal haq. Wali-wali Allah setiap satu abad bakal muncul, baik di perpolitikan, di perekonomian, di perbudayaan, di berbagai ilmiah aya baik. Adapun lila jeung sakedeungna tergantung kumaha Gusti Allah. Muncul terus sampaikeun ka zaman Wali Songo setelah 500 tahun dunia dikuasai ku Islam, perpolitikan jeung perekonomian, budaya sangat menguasai. Di mana-mana duit anu berlaku adalah duit dinar, duit dirham. Tetapi tidak sampai satu abad Kristen menyerang kembali, per detik ieu encan menyat deui Islam. Aya muncul, coba sekedar muncul, aya muncul, coba sekedar muncul. Teu kaget bagi kiai-kiai nu sok macaan tafsir, teu kaget kiai-kiai nu sok macaan hadis, teu kaget kiai-kiai nu sok macaan sejarah, lantaran setiap kejadian horeng geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eueuh nu kaliwat. Iyalah mukjizat Kangjeng, mere informasi ti Kangjeng datang ka Kangjeng Nabi Adam, samemeh Kangjeng diinformasi, samemeh Kangjeng aya apaleun Kangjeng datang ke penciptaan pembuatan Kangjeng Nabi Adam dicaritakeun ku Kangjeng. Di zaman Kangjeng geus puguh dicaritakeun, sabada Kangjeng terus caritakeun bakal kejadian anu bakal kejadian anu bakal kejadian eueuh nu kaliwat datang ka kiamat. Bahkan alam barzah ku Kangjeng Nabi dicaritakeun, alam mahsyar, timbangan, jembatan siratal mustaqim, alam akhirat, surga jeung neraka geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Tinggal saha nu dibere hidayah jeung henteu nyanggakeun ka Gusti Allah. Informasi mah geus komplit, baca elektronik komo ayeuna mah HP jeung sajabat. Tergantung kumaha perlindungan Allah nyalamatkeun ka diri masing-masing. Mudah-mudahan urang kabehan dilindungi, disalametkeun sehingga urang mah beda jeung batur. Batur mah abrut-abrutan, urang mah tetep pakai filter. Sebab urang aya anu naungi ialah Gusti Allah Subhanahu. Ieu Ieu bab rek nyaritakeun kajadian nagara Rum, peperangan-peperangan Romawi jeung tawaturna ngajak umat atas ahli-ahli Islam. Fihil hadis as-sabiq akhir al-bab geblah masih patali. Dina hadis ieu aya kecapan anna Rasulullah sanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios ieu satu salihukumur rum sulhan aminan. Orang Romawi kekentongna Kristen Rum anu kuari peradabanana pohara Roma, Mekah negara Islam, Roma negara Kristen. Seluruh Injil, Taurat, Zabur aya di Roma. Apaleun nyana bahwa Zabur, Taurat, Injil telah disalin oleh Al-Quran, tetapi nyana melihat sebelah mata. Bantak loba anu arasup Islam ketika membaca Injil asli, Taurat asli. Benediktus ge asup Islam, termasuk Pauli masih cuman terjelas. Nah, loba bisa Inggris, Jerman, Amerika, pembesar-pembesar Kristen arasup Islam. Tetapi terlepas tidak penganiayaan dan pembunuhan, kurang kumaha Lady Di, kurang kumaha termasuk Stephen, kurang kumaha Kit Stephen dan lain-lain sebagai asup Islam. Dipersulit kehidupan anak seperti Muhammad Ali dibuat ke Parkinson. Kemudian penyanyi nu ternama nu sok ancul-anculan teh Michael Jackson sarua. Aing ngejak sia. Tuh. Gitulah orang-orang kafir luar biasa penganiayaan termasuk jelema-jelema nu meunang hidayah, tetapi hampir karuat kabeh, hampir karuat kabeh. Kuari dipersulit mantan petinju kelas dunia Mike Tyson nyana berkomentar sangat dipersulit, kesalahan seetik wahana, tetapi besar hatinya lantaran nyana guru thoriqohna di Muhammad Ali, nyana berthoriqoh di Muhammad Ali Saziliyah. Muhammad Ali teh thoriqohna Saziliyah, mantak tadi dibahas Saziliyah tetap ulah elek Muhammad Ali dia ji Muhammad Ali jadi wali mun cara wali teh mah wallahu alam jauh nu nyaho kawalianana nu jelas mah lamun urang maca manaqibna pohara Muhammad Ali. Perjuangan Islam di Amerika teh lain lalagaan. Setelah nyana berthoriqoh Syadziliyah boga murid eta lah Michael Jackson, Mike Tyson. Mantak nyana wasiat, wasiat nyana mun kula dikuburkeun nu nguburkeunana murid kula nu ngaran Mike Tyson. Atuh dikuburkeun urang mah secara zahir kan biasa bae horenganan Mike Tyson teh geus bisa hiber namun naik kapal. Babari amat ka hiber teh. Masya Allah. Terus pergolakan-pergolakan politik, pergolakan-pergolakan ekonomi, budaya moal eureun-eureun terus bae di zaman engjeng Nabi Adam geus mulai pertempuran antara putra jeung putra. Terus di zaman Kangjeng Nabi Idris diangkat Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh geus disiksa umatna, urang sisa-sisa penyiksaan kaum Kangjeng Nabi Nuh. Alhamdulillah ambalayah deui. Setiap nabi diturunkan penyiksaan terhadap nabi jeung umatna pohara. Paling dahsyat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Lanjut terus ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Terus dilanjut ku kunjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahsyat-dahsyatna penginjil di Mekah, penginjil di berbagai negara. Per Taurat jelas harita teh. Injil, Taurat, ahli kitab disebut dan campur teu puguh arah di tengah-tengah carut marutna pebudayaan ideologi jeung sajabana lantaran anu berlaku hukum rimba saha kuat eta nu menang, saha gagah eta nu menang, rimba ngaran di tengah-tengah carut marut budaya, ideologi, ekonomi, teu puguh aturan, muncullah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkeun ku urang Mekah anu sakitu panas, adab anu sakitu pohara, sahaok kan dua gaplok, tapi Kangjeng muncul di dinya. Ulah aneh, setiap rasul dilahirkan seperti gitu hampir. Ketika Kangjeng Nabi Musa alaihi salam lahir ke alam dunia dek ngalawan Fir'aun, justru dihirupeunana diais ku Fir'aun. Orok-orok sekitarna Mesir, Yordan, bunuh kabeh. Justru nu bakal ngelehkeun Fir'aun diais ku Fir'aun. Iyalah keistimewaan Gusti Allah nyieun seorang prajurit, pelopor, seorang brilian. Ulah kaget diais, diasuh, batur dibunuh, justru nyana dihuapan. Kanjeng Nabi gitu, makna sorangan dan lain-lain sebagainya. Ih, teger hate. Ulah cangcaya Kanjeng Nabi lahir yatim. Urang mah kuari lu cenah kula mah kumaha ya, ya budak bara-bara perang budak karena ditinggalkeun ku kolot teh pantogkeun ka lawang sia ku aing. Ye, aduh. Kok malah naik kiai leungit motor aja cari ya. Nges. Main tadi ka ditu ka Zaki. Ulah, ulah cari, ulah ngeluh, perjuangan terus. Engke loba nu ngahihileun kaji terus bae, hayu satungtung can diusir mah hayu bae. Ngomong mah hampang. Satu sali hukum rum lantaran gerakan-gerakan Kangjeng Nabi pohar sehingga tumbang-tumbang-tumbang musyrikin-musyrikin, kafirin-kafirin, kufar-kufar, Yahudi-Yahudi di Madinah lari ke Israel, lari ke Roma, lari ke Eropa. Didinya nyana lain salari-lari nah horeng membangun kekuatan. Kangjeng geus carita gulibatur rum, gulibatur rum, rum bakal hancur. Ku dahsyatna kekuatan mukminin dipimpin ku para sahabat, dilanjut ku para tabi'in, kalah bakal ngerum. Terjadilah tidinya eleh lah Romawi, gulibat rum di adal os. Tidinya bakal terus ngayakeun perdamaian eta sakadang rum. Ahli-ahli Romawi teh minta perlindungan ka mukminin, minta perdamaian supaya disalamatkeun, sulhan aminan ulah datang ka dihancurkeun, dihabiskeun. Atuh terus alhamdulillah mukminin mah piawai leleuy, nu penting mah ulah aya gerakan-gerakan nyerang ka mukminin kafir teh. Tidinya terus humatagzuna antum bakal perang anjeun teh wa humadau ahli rum bakal ngamusuhan ka anjeun, perang dahsyat kembali. Engke fatun soru maneh menang wa tugnamun untung dunia akhirat, tuslamun disalamatkan, selesai dunia dikuasai ku Islam zaman tabi. Nu muncul raja-raja ngan dua, Kisra jeung oh kabeh. Di berbagai negara muncul laletik-laletik terpengaruh umatan sorifuna tuluy maneh baralik kabeh dengan kemenangan. Mukminin terus ibadah ka Gusti Allah, perjuanganana dilanjutkan terus. Ternyata orenganan orang Kristen mah, orang Yahudi mah terus bae nyana nyeun akal-akalan kumaha kahayangna, kumaha kahayangna, kumaha kahayangna. Akhirna mukminin teh loba nu laleupas tina nyekelan kakuatan perjanjian Al-Qur'anul Karim, kabongbroy ku kamewahan, aya anu dicicingkeun dina kedudukan, aya anu dibere dunia kumaha kahayangna, diloloh ku orang Rum hayang kakayaan tah, hayang kakawasan tah, dibere diajak kerjasama. Akhirna atuh manehanana aya kalonggaran kuari mah geus bergaining antara Islam jeung kafir zaman eta. Aya bahasa saling menghargai jeung saling menghormati. Mata Kangjeng Nabi nyaritakeun setelah kemenangan hatta tanzilu maneh caricing bi marajin zi talul, di tempat padang anu luhur. Luhur dua arti, luhur tempat, luhur wawasan, dibere kaluhuran pangkat, dibere kaluhuran dunia. Ngahijilah nyana teh boga rasa janasa aing teh hebat kuari mah boga kedudukan, bahasa bibir nama ieu teh jang berjuang, aing boga kedudukan jang memperjuangkeun, lamun henteu kitu mah engke bakal nyana nakal, aing boga dunia jang berjuang, hayu be terus kos kuari be kiai dibere ku harita nu jang berjuang moal beres, agama dibere ku musuh moal beres. Blon teh kos eueuh deui bae pengusaha Islam meni luluh baju cium tangan deh, cium tangan. Masya Allah, kamari orang ka ibu urang sarerea cium tangan geus babari teman istighfarana gampang, ibu doli ge geus istighfar bae gitu. Heeh, lamun naik deui mah atuh tuh. Nah, terus dibere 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 ya kari tidinya ngarasa boga angin deui Kristen teh Yahudi teh atuh payar paur rajul baina ahli salib, seorang lalaki teh ngangkateun salib deui, diangkat Kristen bisa ngangkat salib deui anu tadina salib tumbang, tidak ada persaliban di dunia. Gereja mana bae boro-boro di daerah-daerah Runda ge tumbang salib teh, oh wah salib sama sekali lantaran Islam kabongbroy dibere ieu daek, dibere itu daek, dibere ieu daek, dibere itu daek, nyana merasa aman sebab pengamananana eta lalu disumbang punya anak salib naik deui. Masya Allah karim. Yarfa'us rajul baina ahli salib salib payaqulu cek manehanana gulibas salib, hei salib geus hancur ulah ditaekeun, nyana ngomong geus kitu. Aya nu ngomong deui jelema jahe salib ulah ditaekeun, awas geus hancur salib mah. Tetapi payaqulu rajulun minal muslimin, seorang lalaki di golongan muslimin nu kabere anu kasumbang nyana payakumu naik nangtung payadfa'uhu cek nyana teh ulah coba-coba urang hirup teh ulah sok sangeunah-ngeunah urang bae, urang kerja sama atuh nyana-nyana urang-urang geus kabere mah kos kitu teu bisa ngomong cau au bae. Au. Masya Allah kari ieu orenganan lalakona kos kieu atuh komo kuari atuh komo kuahari jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan kana perjuangan Islam. Urang lamun seputar Indonesia kuari Seputar Indonesia teh kuari urang murigak bulu atuh nu deuk berjuang Islam menghalangan Islam. Nya nama hanya sakadar mere tah si eta bere, tah organisasi eta bere, tah pemimpin eta bere. Islam dia muncul tah dengan i'lai kalimatillah. Henteu hayang nagara teh nagara Islam, tapi atuh ulah terlalu menghina terhadap Islam. Al-Quran dihina, Kangjeng Nabi dihina. Urang sementara nyawa petunjuk ti Allah jeung ti Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi nu mere petunjuk dihina, Quran anu jadi paduan urang dihina. Nyawa taruhanana. Ketika orang berangkat lain dek nanaon, hanya jangan menghina Al-Qur'anul Karim. Nu ngahalanganana si eta. Nu ngaulah-ulahna ge si eta boga pondok pasantren, boga majelis ta'lim, boga majelis ta'ain ain ta'lim, boga pondok pesantren mudirun. Eta nu ngahalanganana. Masya Allah Karim, satu sisi urang hayang berjuang teh lain deuk nanaon, terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos kitu. Masa sih ngomong sangeunah-ngeunah? Apa itu Habib? Habib ngapain dia diam di sini? Pulanglah ke Arab. Aing kadedengekeun bae ku ceuli aing katunikeun aing. Baliklah sia ke Arab ji, atuh sia ge urang RC, modal balik sia ka ditu. Pan eta urang lamun dilayanan jadilah gelut. Tetapi orang minta ka Gusti Allah supaya tidak ada huru-hara. Tetapi ieu sungut nyana supaya kakunci, bila perlu stroke. Tuh sia masuk ka leuwih aminan lah. Dasar sia mah hasud. Lain aing mah lain kos itu mancing sia aing mah. Mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah, innaka la tahdi. Sanyana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah, ihdi qalbah ya Allah, bere petunjuk ya Allah, minimal sungutna, minimal sungutna ngomong nyana. Saya kan muridnya Gus Dur, atau Gus Dur mah Islam wali, sia hanya murid kafir. Ye sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur. Gus Dur mah muslim. Sia lamun sia nurutan Gus Dur Islam atuh sia. Cabok lain sia. Tutungtung nama aing nyabok deui. Ji emang nu keur maraen di luhur teh presiden, nu keur maraen di luhur teh wakilna, nu keur maraen di luhur menteri-menterina, nu keur maraen di luhur MPR-na, nu keur maraen di luhur DPR pusatna, nu keur maraen di luhur gubernurna, bupatina. Emang urang sebagai rakyat teu nonton teu neuleukeun kitu. Keluar teu ti aturan Pancasila, keluar henteu tina NKRI, keluar henteu tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya, parangsana. Eta kos kitu. Je ibu pertiwi lain miliknya anak. Nu urang kabehan kudu dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI, pemerintah gitu dari NKRI, pemerintah gitu kene. Ini udah keluar dari NKRI, pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblog. Atuh jaya aturanana NKRI mah. Atuh kunaon diperebut itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar disatukan polisi asa pa NKRI na kubu korupsi ngalulu. Buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi geus geter bae, tanda teu jujur berarti nyana. Asal jangan naik motor polisi bae balik deui lah, kurang ada rumit. Berarti tanda teu jujur. Jo okos kiai, kiai datang. Wah, hayang kiai eta mah. Habib datang, dah hayang emang. Berarti teu jujur. Jalamun Habib jujur, kiai jujur mah harayangin jelema kadatanganana. Ketika teu hayang teu jujur berarti tinggal kitu bae ulah sok nyalah-nyalahkeun sasaha. Beh. Atuh perasaan. Masya Allah karim. Tah, lamun geus kos kitu berarti kedatangan pengacara teh pang blu-blu hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nyana jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana, gendut beuteungna gendut di Jakarta. Gendut beuteungna. Geus bisa diobatan ka mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kurang keur leutik keneh. Tuh biasa abah mah teu bisa nanaon ieu. Kita dicekel embung cakap besi tepa. Aduh, ada seri lain, seri lain. Dibere cai bae, bere cai terus baca hadiah hadiah hadiah. Alhamdulillah lah cageun. Salamet ka dieu 7 turunan kula ulah dibere hayang jadi hakim, anak kula incu kula. Kula deuk tobat Gusti Allah Nyana nyaritakeun kahirupan hakim eueuh halalna. Eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat urang Medan. Medan. Medan Jampung Lampung. Nah, ieu keur carita atuh aya bae nu jujur mah, polisi ge loba anu jujur, nu tasawuf ge aya polisi. Ten pusing mah aing ngayakeun sageus eueuh kumaha bae menghukumi sendiri blon sia. Je eta polisi tidur tasawuf eta. Ih, sok sambarangan. Dia daya kene ja atuh pemerintah ge aya sarua bae lah, aya nu henteu mah aya aya tinggal urang nuturkeun nu rada bae. Nu rada. Nah, ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib, ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebab ngana geus kabere kabombroy. Kitulah yaghzuru fa inda dzalik, ketika terjadi penolakan seperti itu Rum kembali memerangi Islam. Wa yattabi'una kumpul lil malhamati untuk peperangan, fayatuna tahta sabani raraya, nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera, berarti multi dengan bendera-bendera bendera kos kuari percis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Amerika bergerak, Inggris, Jerman, Belanda, Prancis, multi di jerona Inggris kabogaan anak buah A B C D, itu kayaknya Belanda A B C D dihitung leuwih di 80, berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad, hanya untuk memerangi Syria, hanya untuk memerangi menumbangkan Turki Utsmaniyah. Seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim, ulah kaget. Ieu ceritaan Kangjeng Nabi, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahyu ti Gusti Allah. Berangkat nyana dengan multi otomatis atau peperangan kajian kumaha ge kullu rayatin istasyara alfan, setiap bendera 12.000, sementara aya 80 bendera, 80 kali 12.000. Ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir. Dahsyatna luar biasa. Zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatim, berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak payak tiba peranglah nyana, otomatis terbunuhlah muslim. Berapa ribu yang terbunuh di Irak, berapa ribu yang terbunuh di Syria, berapa ribu yang terbunuh di Yaman. Ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh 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 memeh, urang mencaritakeun wow memeh ieu kukula dicaritakeun zaman Kennedy terus ke belah dieuna zaman dan lain-lain sebagai bisa memeh memeh peperangan terus teu eureun-eureun. Tetapi mukmin setelah Wali Songo ka dieuna teu pernah menang lantaran urang kabombroy ku pamere. Lamun kiai geus daek dibere ku Kristen, lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi, organisasi disumbang ku Kristen, organisasi disumbang ku Yahudi, di mana bisa menang atuh? Di mana? Urang tadi bae geus Sina Abu Bakar Siddiq dibere susu, kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah, padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq urang teu nyaho, nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allah na, lamun lain tabarru ka Gusti Allah, menta penerangan secara hakiki, Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal. Kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal. Ya imah lain embena deui mah urang nu mapal. Malah digebahkeun ge teu daekeun nyingkir. Teu daekeun nyingkir mah digebahkeun heuy, di kawan ka pendopo heuy. Eh atuh dia aing aing di. Teu daekeun nyingkir heuy. Atuh kapan kiai sih ka DPR. Geus, lain deui ieu mah zahiron. Ah deuk kumaha? Deuk kumaha? Deuk kumaha luhurna janyana nu nentangan kana perjuangan Islam. Kuari HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus. FPI biasa diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba. Tapi NU mah nu geus jelas-jelas oh perjuangan saat ieu maksudna kapan aman-aman bae. Ieu kan kumaha di Indonesia aya naon sih di Indonesia? Sementara isu-isu PKI kok diantep bae sih, malah anu ngaisukeunana di penjara encan diadili. Ieu cak urang kumaha ieu kula mah pan bodoh, urang mah kan bodoh kok jadi kos kitu sih. Nah, mulai berangkat ti dinya ngadoa ka Gusti Allah, hanya Gusti lah nu mere penerangan, hanya Gusti nu bakal ngamankeun. Ya Allah, abdi mah hina, abdi mah buta, abdi mah ieu bodoh. Tetapi dina pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan. Aduh triliunan rupiah, iya KTP aman-aman saja. Kamari maling sepeda, irung, irung pindah irung, irung pindah. Jadi ka tukang tadi. Deuk kumaha lalakon. Anu triliunan, anu miliaran, masya Allah, aman-aman bae. Bisa kakapalan ka dieu ka ditu, bisa dahar di Singapura, di Perancis, di mana. Anu maling sepatu ceuli pindah. Deuk kumaha coba? Ieu nagara naon di nagara urang. Nah, tetapi kan orang teu bisa sakitu nyanggakeun ka Gusti Gusti di tengah-tengah kazoliman umat, kazoliman negara, kazoliman bangsa. Berenangan ieu teh ku zolimna kiai, termasuk abdi meureun termasuk salah satu jelema nu zalim. Gusti tuduhkeun ulah sampikeun ka disiksa, ulah sampikeun ka dihancurkeun. Gusti mah maha kawasa, lelempangan Habib Lutfi lempang, Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito. Itu siapa aing salah setik bagi antum, Masya Allah. Jasa. To lempang, Gatot lempang, SBY lempang. Mulai berangkat anu boga Nasdem saha. Palo, oh kamari geus dicukur janggotna. Palo ge geus frustasi nya na. Siapa pacar beneran bae di dieu anu kos palo dicukur. Siapa peng otakna pendek biasa aja. Di pondok di dieu ge aya nu kos palo. Nah, kemudian atuh ayeuna Prabowo. Nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia, bagaimana bangsa, bagaimana umat, dan bagaimana negara. Harus ada yang dimenangkan, harus ada yang dikalahkan, dan ini urusan kita. Rakyat jangan sampai dibawa-bawa. Nu mantak TNI luar biasa. Colek kiai, colek rakyat, saya yang berhadapan dengan yang mencolek. Ku sakitu bae ge pan urang ngeunah. Heuh kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh padahal mah nyaho teuing. Ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede. Nah, ieu kan aya hawa deui. Oh, berarti gorenganan keur main di jerona. Keur main mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat, ulah aya pemikiran anu jahat, TNI ulah sewenang-wenang, bersatu babarengan di jerona engke aya walian. Aya kiaian opat perkara sakumaha tadi, imam mukmin anu adil, aya walian jang ngatur-ngatur secara ruhani, aya sidikin nu bebeneran, aya jelema anu sugih jang menopang segala kebutuhan-kebutuhan. Opat perkara eta lamun aya di nagara selesai negara. Nah, urang makan teu nyaho ku hari tenang, engke muncul deui, tenang, engke muncul deui. Tah, ieu lah kaayaan Indonesia. Geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae. Nu salat salat bae tenang bae heulanan. Hayuh bae aya nu ngurusan, sia mah mikiran, mikiran ngurusan henteu mikiran bae mah. Teu bagi-bagi nu urusan-urusan urang mah urang. Ke lamun dititah demo karang. Baik. Siap. Kara, ka mana? Pabrik gempur. Limbah ambil. Masya Allah. Nah, iyalah. Ieu kaayaan wae tapi udah lil malhaba fayatuna tahta samaniyah kulli raya. Ah, tah naon gitu tahta kulli rayatin isna asyara alfan. Ternyata setengah 11 wazada wallahu alam.